daging sapi atulah aing mah geus nyeri beuheung euy. Heuy kade. Tak diolahkeun ngolahkeun. Bagian ece mana? Iya teh aja cenah. Aduh aing sekaliwat deui wae. Diolahkeun Perasaan urang teh da kakak teh pangheulana mere teh na kaliwat deui. Iya keur aja. Mung aku kudu nganterkeun ka Mang Hendar mah roream ah. Ieu heulana. Saha katuana eta ece nepikeun ka kaliwat wae geus sabaraha urang ka dieu aya ece eueuh. Kumaha ieu Mang Adam? Pusingna aing mah. Mapag aja mah. Heuy, Mapag tah ieu teh keur ece ieu teh. Sarua ka bagian, sesarua. Kitu mah ulah milaraan sisirikan gitu-gitu. Iya bagian ece. Mung kudu nganter ka Mang Ewan ajung we ka ditu ah bawa ah. Mang Ewan geus meunang, Mang Adam geus meunang ieu bagian ece. Mung kudu kantor ka Mang Hendar aing ngarorean teuing. Lain tapi nyan eta dus eta ketuana teu hayangan mereka si ece bonge. Lain kumaha ari ece dibere ku diberena masih Nyaan, ditarima. awas aku aing mah. Engka we minta sakna seeutik